إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أغثني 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 سريعا بعزة الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة الثانية والرتبة العلية وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم القيامة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. اللهم علمنا من علمك المخزون. اللهم اجعلنا وأزواجنا وأولادنا وتلاميذنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا قولا لا إله إلا الله محمد رسول الله. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من فجعلهم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله ربbil. Yang saya muliakan, semoga Allah tambah kesehatan para masyayikh, para guru, para kiai, para sepuh, khusus orang tua kita, ayahanda Abah Kiai Cecep Badrudin, Abah Kiai Mustafa, Abah Haji Fauzi. Alhamdulillah oge para sepuh nu sanesna hampura sanajan teu disebutkeun hiji-hiji ngaranna, insyaallah kabeh diaku sebagai guru kula. Mudah-mudahan para kiai sing panjang umur, sehat walafiat. Aparatur pemerintah baik sipil maupun militer, Bapak Camat, Bapak Lurah, RT RW beserta jajaran teristimewa, segenap para panitia berikut lapisan masyarakat kampung Tanjung Rame, mudah-mudahan infak urang, sodakoh urang dina raraga ngagungkeun maulid nabi sing jadi kiparat pikeun ngahapus kana dosa-dosa urang kabehan. Sasarengan urang panjatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala, shalawat jeung salam mugia salilana dicurah limpahkeun kanggo junjunan alam Kangjeng Nabi besar Muhammad. Ibu bapak hampura abdi datang jauh ti Banten, ti Gajrug, Rangkas Bitung, datang ka dieu estu seja silaturahmi, teu niat rek mapatahan ibadah sebab urang dieu mah geus ahli ibadah kabeh. Tadi ge cacahan jeung kiai, alhamdulillah Pak Haji di masjid kami mah berjamaah subuh sampai keluar-luar sendal. Bah
urang ieu berkah mulu dan minta hidayah ke Allah supaya urang betah jeung Allah. Berang penting usaha kamamana butuh ka Allah, tapi loba buktina berang penting usaha lempang moek balik moek ngabelaan barang soek geus mohokeun Allah alasanna neangan rezeki, buktina mah ninggalkeun Allah nu mere rezeki. Padahal mah dunia mah diudag-udag nipu, menang duit loba can pogo kahakan kabeh, buktina mah dihutang ku babaturan mayar mah henteu. Ini kenyataan guys. Lain keprok mikir tolol. Laisa 'alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Wallahu a'lam bimuradi bidzalik. Kita minta hidayah kepada Allah. Minta hidayah. Minta hidayah. Hidayah jangan dianggap sepele. Sanajan bapana kiai can puguh anakna daekeun ngaji. Loba bapana kiai gede teu asup kana botol. Cicing. Bapana kiai besar bisa nyitak santina dari di kiai deui. Nyitak anakna mah jadi kiai kadang-kadang teu bisa. Katakan kita minta hidayah, orang tua minta hidayah ke Allah. Hidayah itu bukan ditunggu, dijemput. Kunaon sia teu salat, nungguan hidayah. Hidayah itu dijemput. Sanajan boga bea sakarung teu dikejokeun mah moal kahakan. Geus nagok dina WC teu dibentenkeun mah moal ngolol. Hidayah itu dijemput. Paham? Jangankan kiai, ustaz, baginda Rasulullah Muhammad tidak punya wewenang untuk memberikan hidayah kepada manusia. Seandainya baginda Rasul diberikan wewenang untuk memberikan hidayah, gampang batur meureun, mamang heula diislamkeun Abu Lahab. Buktina Abu Lahab kafir, diancam dengan satu surat, tabbat yada abi lahab ma aghna anhu maluhu wa ma sayasla nara dhata lahabin wa hammalatal fi jidha hablum min minta hidayah ka Allah. Pan urang mabah hampura umur mah teu bisa dipake patokan. Umur mah geus kolot, hulu geus putih doang soun. Tapi kadang-kadang polongo. Salat teu beuki, ngaji tara, pagawean nguseup bae nguseup. Mudahan sia seuri. Ulah tunjuk-tunjuk sia ka batur tolol. Nguseup mah hak asasi men. Bener teu? Pang soleh-solehna jalma nguseup. Gapleh moal, kerambol ngoal, ngomong ke tetangga moal, babaturan menta eupan ge gandeng dia lauk aing gamah. Allahu Akbar. Tenanan usaha kamana gawe ulah ninggalkeun Allah. Aya ka masjid Idul Fitri sugan rek salat di horeng nukerkeun sendal balik deui bat. Pak, mohon maaf. Ieu mah lain mapatahan urang dieu, mapatahan Haji Asep. Jai ge hirup can bener. Lamun aing geus bener mah moal tengah poe neangan kejo ka dia. Ulah katipu ku jubah. Jai ge tara make jubah di imah mah. Ieu mah aing make jubah ge aing keur usaha bae, Kak. Jangan pernah melihat kepribadian hanya dari cara berpakaian, sebab gudang garam ge eusina rokok lain uyah, men. Acara maulid ini bukan hanya momentum pengagungan terhadap Nabi, tapi sebagai momen daur ulang sampah. Tugas kiai sama dengan Nabi, li utammima makarimal akhlak, mendaur ulang sampah. Masyarakat yang akhlaknya masih bobrok, ngajinya can bener, maksiatna beuki, dianggap sampah di masyarakat. Sampah itu sejatinya bukan dibakar, didaur ulang agar lebih bermanfaat. Cangkang aqua pulungan digiling deui jadi baskom, jadi termos. Tugas kiai malah nyarekanan jalema, salah wa. Ieu mah kiai ka jalema teu salat, raka dia. Emang surga boga bapak kolot ka haji?
Kiai itu bukan menghancurkan ahli maksiat, tapi mengangkat ahli maksiat ke derajat yang lebih tinggi. Paham? Paham? Pemuda, Pak Haji abdi mah loba dosa. Ada yang lebih banyak dari loba dosa kalian. Apa? Hampura Gusti Allah. Pak Haji abdi mah hidup dacan bener. Tenang, roda itu berputar kawan. Kupu-kupu yang indah dulunya adalah seekor ulat yang menjijikan. Ini hanya soal waktu untuk bermetamorfosa. Mending keneh urut bajingan daripada urut ajengan. Urut bajingan mah tobat, urut ajengan mah kumat. Mending keneh buku gondrong dari kaji daripada nu botak tukang adu kotok dia. Ganeng mikir. Hampura abah sepuh. Kita kalau bicara tentang hidayah, ulah gerang ngomongkeun batur, kagorengan awak heula lah. Jabuktina Haji Asep magahan ngaji ke masyarakat tahajud bedong heueuh. Buktina mah aing tengah penting jam 2 hudang kiih doang. Beres kiih ka kamar ngiihan pamajikan. Makanya Pak punten. Dulur hampura. Urusan jeung Allah mah ngeunaheun. Ayo 86 merapat ke Allah. Jangan minder jadi ahli maksiat. Jangan pesimis jadi pendosa. Ternyata maksiyatun aurasat dhillan waftiqaran khairun min ta'atin aurasat izzan wastikbaron. Seorang pendosa yang ngaku dengan kesalahannya akhirnya menyesali taubatan nasuha, itu di hadapan Allah jauh lebih bermartabat dan mulia ketimbang ahli ibadah tapi kegedean ngerasa aing pangsucina. Makanya ahli ibadah ulah gede hulu bisa tasup helm. Nu ahli ibadah ulah sombong, nu pintar ulah sombong, nu gelis ulah sombong, komo nu goreng mah ulah ngomong. Pak, urusan jeung Allah mah ngeunaheun. Urusan jeung jalema mah dikasih hati minta ampela, di deketan ngalunjak, di bageran ngahutang mayar mah henteu. Bobogohan jeung urang 3 tahun ai kawin jeung batur bedul doang. Ini soal perasaan, men. Urusan jeung Allah mah ngeunaheun. Allah itu baik loh. Ampura Pak, abdi mah tim sukses Allah. Cari sebanyak-banyaknya manusia biar tertarik kepada Allah. Kenapa? Pancena Allah mere gering kaing, mere ujian kaing, mere musibah kaing. Geus mah pamajikan hiji, goreng hidung gede adat, liar. Ampura banyak, ampura. Lebak kiai kasinggung. Kunaon ieu Abah Haji Mustafa teh gede-gede. Hayang nyandung sieun ka pamajikan ngabatin. Makanya menghambat pertumbuhan. Hampura banyak, hampura. Teuing lah hewalos aing waun teu tadi nage. Nu penting aing balik mah cair bae lah. Enggak apa-apa Pak, yang penting kita bahagia ya Pak Haji. Yang penting kita bahagia. Orang bahagia itu tanda syukur ke Allah. Setan itu paling enggak demen lihat orang bahagia. Setan mah hayangna nyieun urang ngalamun be. Ngeluh be, ngeluh boga salaki ka belejog. Ceceng ge. Bahagia itu tanda syukur kepada. Bahagia itu nggak perlu dengan hal mewah, cukup dengan hal yang sederhana. Karena sejatinya bahagia itu sederhana, yang rumit itu penjelasannya. Bukan takdir Allah yang sulit, tapi keinginan kamu yang terlalu rumit. Jangan jadi wanita BPJS, budget pas-pasan, jiwa sosialita. Ya Haji Asep, alhamdulillah Bu, abdi mah meunangkeunna pamajikan urang kampung, urang ruyuk. Ai urang kampung mah pan awet, jajan teu nyaho. Teu nyaho FB, teu nyaho IG, bukan wanita sosialita. Unggal poe di imah bae ngurusan anak, unggal poe COD-an bae. Punten, hampura apanya? Aing mah nu penting mah ngahibur jelema lah. Pan ieu beungeut-beungeut bermasalah kabeh. Allah, awas punten. Kita minta hidayah dengan Allah, minta hidayah ka Gusti. Pak, memeh kana ban mulud. Memeh kana bab mulud. Abdi hayang mere virus ya supaya resep ka Allah. Ahli thariqah
ahli Allah. Ketika berbuat dosa dan maksiat, yang dikhawatirkan bukan api neraka. Enggak, mereka enggak takut dengan api neraka. Yang mereka takutkan, takut tidak betah ketika dengan bersama dengan Allah. Pan buktinya zaman kewari, loba jalma geus teu betah jeung Allah. Loba gapleh mah dia eureun subuh teu tunduh. Ngaji mah dia karak jam 10 geus cak-cak bae sungutna. Ya ustad kasurupan marang. Jujur. Bo, ayo, poe ayeuna udah ngaku salah. Sebanyak apapun dosa kita, kalau kita ngaku dengan kesalahan kita, Allah pasti ampuni. Yang sulit itu berjiwa besar. Ngaku salah wa, ngaku wa. Pinter ulah minteran pamajikan wa. Ngomong rapat nganjang sia. Ulah tunjuk-tunjuk pak. Lamun nunjuk ieu ka manehna nu opat eta. Walaupun kiai salah, yang akulah. Lebih baik sakit dengan kejujuran daripada pura-pura bahagia tapi penuh kemunafikan. Bener gak? Bener gak? Makanya Pak Sekdes, Pak Camat, Pak Lurah, sayangi istrimu layaknya air laut. Walaupun kadang pasang kadang surut, tapi rasanya gak pernah berubah. Bener tuh? Pak, nu paling hese teh ngaku salah pak. Kadang-kadang pandalaki mah geus salah tapi teu masa salah, ego. Katakan demi Allah, aing mah teu boga ka lalaki, egois sih mainan. Sanajan kiai ya salah mah salah lah, jak kiai lain robot. Yang sulit itu berjiwa besar mengakui kesalahan. Sulit, yang mudah mah nyari kesalahan. Maida. Panitia sanu ngagaji Allah nu nyalahkeun mah maido mah loba. Bener teu? Pak Bo, panitia eta lieur kana hulu di paido boro-boro anu ngagaji, kadang-kadang rokok kekurangan nyosok tina duit sorangan. Panitia kadang-kadang can nyatut isuk-isuk. Nu penting kumaneh kabagian berkat. Dah banget ge ceplek kos kieu. Tapi ini kekasih Rasulullah lah. Ini bukan tanpa data, Rasul yang ngomong. Baheula Rasul ngomong hareupeun para sahabat. Dulur, kaula mah teu kawawa, rindu, kangen hayang geura panggih jeung kabogoh kula. Cik sahabat kan kami ini kekasihmu ya Rasul. Cik Rasul maraneh mah lain kekasih aing, maraneh mah sahabat aing. Saha kekasih anjeun? Ya Rasul, yang engkau rindukan. Dijawab oleh Rasul, hum man amanu bi walam yarauni. Kekasihku adalah umat manusia yang hidup di akhir zaman, can pernah panggih jeung aing, can pernah timu jeung aing, can pernah ambrok jeung aing, tapi aneh dina hatena ngagebeg iman ka aing. Ka saha? Ya panitia. Jujur, ibu iman ka Nabi Muhammad? Cinta. Panggih jeung jalemana? Ih, teu jelas. Tapi kadang memang cinta itu tak butuh alasan. Benar tuh Bu? Jika cinta harus tumbuh dengan perjumpaan, bagaimana kita bisa mencintai Allah zat yang tanpa rupa? Makanya ibu tingali pikiran pan lain duit leutik pak. Bukan hanya tentang iman dan cinta. Cik Rasul kabogoh aing mah jalma nu can pernah panggih jeung aing di akhir zaman, tapi iman ka aing. Coba ibu jujur, katakan dari lubuk hati yang paling dalam, jangan pernah ada dusta di antara kita. Aing bucin amatnya. Ibu cinta kan Nabi Muhammad? Iman. Pernah panggil jeung jalemana? Ngimpi? Oh bahan banget seblak dia. Lamun ngimpi cekek eleup-eleup mah seringnya. Jatara babanyo cokor napan. Sok bayangkeun, ini Rasul ucapannya bener loh Pak. Can pernah panggih, can pernah manggih, ngimpi ge can pernah. Lah nek ngadownload dina Google foto Nabi Muhammad nu kaluar foto ka Ahmad. Bayangkan 14 abad setengah kita terpisah dengan Rasul tanpa pertemuan, tanpa perjumpaan, hanya kabar doang. Rasul begini nganana Muhammad, tapi cinta bukan hanya tentang cinta tapi pengorbanan. Pak usum asa duit ayeuna jagong can kaala 2 minggu deui.
nyawan lah bodoh mau jadi kiai aing. Pak, punten, ini bukan tentang kalkulasi, tapi biar polo kita ngerti agar kita tidak polongo begitu. Pan ieu nyewa tenda kieu lain duit leutik, Pak. Tenda kiaina jauh, beda provinsi. Eta mah tim hadroh mah urang dia ieu bere bae ngonyap. Allahu Akbar, Masya Allah, tabarakallah, luar biasa. Makanya Bu, pertanyaannya naon muludan? Makanya Pak, kadang-kadang ada orang mengharamkan muludan tapi tidak ngerti dengan muludan. Cik usul fikih al-hukmu bisyai'i ba'da tasawwurihi. Jangan kalian berani menghukumi ini perkara haram, halal dan lainnya sebelum kalian ngerti ini perkara apa namanya, apa pengertiannya. Ini berdatang tentang haramkeun bae. Nyaho bilik. Bilik. Dijan tina naon? Tina awi. Terus lamun saya butuh bilik datang ka ruyuk awi aya moal bilik. Kudu ka saha datangna? Kudu ka tukang nyieun bilik. Paham teu maksud aing? Ih tolol. Bilik dijieun tina awi. Tapi lamun sia datang ka ruyuk awi moal aya bilik, kasaha neangkeuna ka tukang nyieun. Sama dengan muludan. Ulah ngaharam-haramkeun di dekeun nu halal dari kararia ya. Ka dieu datangna. Nu ngaharamkeun muludan jeung aing pangheulana ngahareupan. Aing garda terdepan sebab eta geus ngajak-ngajak proyek aing. Ini soal masa depan, men. Sebentar, muludan eta naon? Masyarakat harus dikasih keyakinan. Masyarakat awam kadang-kadang ada pertanyaan dalam hati, tapi tidak berani diutarakan. Naon sih muludan bae? Tiap tahun muludan ngejo, babagi berangkat, balik. Itu baik itu. Jaing masaki kieu na bae. Teu meuli beas mah teu ngeja. Imah ge 3 tingkat, luhur beurit handap bebek. Kasih keyakinan kepada orang-orang awam. Maulid itu nek muludan, nek maulid kumaha bae lah. Muludan itu maulud isim maf'ul. Ngan ngomongna mulud. Maulud isim maf'ul. Hartina Nabi Muhammad nu dilahirkan dina bulan Rabiul. Maulid isim zaman. Waktu dilahirkan Nabi nek maulid nek maulud masih bae lah segala deui ya. Bu, doakeun nya abdi mah rumah tangga 18 tahun can boga anak, karak pamajikan doang anakan 5. Iya sebenarnya mah Pak, aing mah iya keur ngahibur hate aing, jara rengkel aing. Kadang 5 poe aing teu balik. Aya balik pamajikan emen bedul doang lah. Jara rengkel aing. Hampura kasepuannya, abdi mah bahasana kos kieu. Hampura maklum bae lah keur ngajurun aing mah teu diadanan komat doang. Naon muludan? Muludan itu bentuk ekspresi kegembiraan hati umat Islam karena telah lahir Nabi Muhammad. Balikan deui. Muludan eta lainna naon? Hanya ekspresi ngutarakeun kabunga hate urang karena telah lahir Nabi Muhammad. Sakitu doang. Jalma bunga manging tahun baru meuleman petasan sakitu meureun bisana. Aya nu meuleum imah bae aya. Urang boga anak sakola naik kelas ranking kahiji bunga kumaha ieu bunga teu cukup ku dina hate bae ku dikedalkeun biar bagi-bagi ka bunga jeung batur geus kieu bae lah urang ngalalauk bae meuli totongkol sing loba urang ngaliwat ondang masyarakat titah dalahar ngaekspresikeun ka bungana kos kitu urang ge sarua ngaekspresikeun ka bunga urang telah lahir Nabi Muhammad sarua dengan cara kita dengan skill masing-masing. Pamuda mah ngaekspresikeun meureun dengan cara nyieun taman kembang sabo di bawah anjor. Ibu-ibu mah meureun bisa ngejo sumbang situ ngejo. Kiai atuh ceramah atuh eta ben kepret dodoblakan
benar tuh? Masing-masing dengan cara kita paham? Ini hanya sebuah ekspresi. Kita itu punya kekasih, kita itu punya kabogoh. Kabogoh orang Nabi Muhammad. Siapapun orang yang akalnya waras pasti pengen nyenengin kekasihnya, bener tuh? Buka pamajikan dua nukolot beri mobil, nukolot beri mobil sakitu aing nyenangkeun. Jadi maulid itu hanya proses nyenengin kabogoh doang, nggak perlu lebay. Paham tuh? Lamun aya jalma ngaharamkeun muludan terus manehna ngajak pamajikanna shopping ka mall, haramkeun. Tanya serta shopping, ih suka-suka aing menyenengkeun pamajikan, aing sarua nek nyenengkeun abi aing dengan cara aing. Paham tuh? Man lam yaduk lam ya'lam. Orang yang belum pernah ngerasain kagak bakalan ngerti. Ini soal perasaan dalam loh. Paham tuh sih? Muludan itu hanya bentuk ekspresi kegembiraan umat muslim terhadap lahir Nabi Muhammad. Kenapa kita harus senang dengan lahir Nabi Muhammad? Karena dengan lahir Muhammad kita bisa dikenalkan dengan yang menciptakan kita. Saha saninjeun urang nu bakal ngamaotan, nu ngatur jodoh jeung rezeki, nu mere dahar unggal poe ka ibu. Salaki terus lamun salah kita teh paeh teh heureun daharna teu jelas. Nu mere dahar mah al salaki mah kiper doang, aya kejo oper. Lamun mere dahar salaki pan loba nu salakina paeh rangdangan nyoh-nyoh bae kan kejo teu jelas. Bu, kenapa kita harus gembira dengan lahir Muhammad? Punten Pak, analoginya seperti ini biar masyarakat ngerti. Ibu-ibu mata kudu loba dalil, mubazir, nyangsang moal. Berang penting hadir ceramah. Oh, wah merhatikan kiai. Ditanya, kiai nang bahas naon? Hih, pokoknya mah rame, Mbak. Komo ieu lamun kiai na teresep ngalobrol si eta mah. Katakan abdi mah teu boga pengajian ibu-ibu lieur. Pernah aing magahan ngaji ibu-ibu, aing membaca kitab seorang ibu-ibu makan mertis jambu pan tolol. Cicing. Oke, pelan-pelan. Kunaon urang muludan, naon untungna muludan, bener tuh? Hiji-hiji dibahas, paham? Agar kita melek. Jadi bu punten, lamun ngadengekeun ngaji kudu insotnya merhatikeun, regepkeun. Karena ilmu ngaji beda jeung ilmu matematika. Ilmu matematika hiji tambah hiji 5, salah tinggal dihapus, ganti ku 2. Ngaji hese lah, leres teu bu? Ngaji kudu merhatikan kayak geus menang ilmu make kena kudu bener. Ulah doang nini datang ke Abah Haji Mustafa. Abah Haji abdi mah hirup sebatang kara boga salaki pae dicongcong kotok. Haju anak 2 beak ke bawah palin. Boro-boro harta pakai abdi mah huntu ge beak. Coba bah minta cai sugan huntu jara di deui cik ninin. Ku Abah dibere cai nginumnya mohon datang ke jalan kiih poho cai ti Abah aja dipake cebok. Atuh huntu jaradi dihandap kabeh. Oh. Ya Rasulullah salamun ya rafi' asyad atfatal ya jiratal ya ahlal ya ahlal punten, kenapa kita harus gembira dengan lahir Muhammad? Analoginya seperti ini. Urang boga embe ya embe bikangna jaluna jadi panitia misalnya. Atau ngomong iya Ampura bah kapengkeran gua abdinya ampura. Iya malain kiai anggapnya wedan lepas dengan. Bah aina urang lamun ceramah ngaji bae jabar alik. Sanu isin panitia
menang kiai jauh-jauh penghadir bubar. Wow. Dengekon. Kurang bukan mbek. Mbena bikang. Terus dipaparokeun ka batur. Piraku Abaji Mustafa ngakon embe lah. Dipaparokeun bah ka tetangga. Engke lamun ngajuru anakna 2 hiji ewang. Anakna 3 hiji sabelah ewang. Oke, diurusan tak ku tetangga. Menang genep bulan diurusan ngajuru. Sabar nu ngareuneuh anak kitu bae geus mah. Pokona mah disamarkan bae lah pelakuna. Syaki ya. Cicing tah ngajuru cik nu maparokeun teh cik nu urusan. Abah embe urang ngajuru loh. Anakna 2 urang hiji ewang. Abah ngadenge embena ngajuru bunga. Karak lahir embe bunga. Hiji tah. Atawa urang ya. Pak ustadnya santri karak diajar jadi ustad kawin geus kawin reuneuh ngendog tah. Emang salah ngendog lah tah kulantaran ieu mah ustad lagi setengah badan kene can boga duit neng urang ngajuru di imah bae nya ke ku kakak diomeana jang kakak nu nenden saham kakak nu ngamean ipi ustad anyar mah pan masih kene remeng-remeng masa depanna karasa ku aing atuh lintu ge ayeuna baheula mah anyar rumah tangga 3 tahun jadi pilot nyempil di nu kolot dahar sepiring berdua lain harmonis teu gablek kejo. Ibah bener abdi ceramah can payu semah tamu nu nyareat eueuh aya nu nyasap nu kasurupan can mere duit geus nyiduhan pusing pan batakan abdi mah mun aya nu nyareat besok selebeu bae aing mah Pak Haji ya tulungan kunaon Pak ieu warung rehe bae kumaha warung supaya rame beuleum cik aing warungna jara rengkel cicingnya cicing yes apa geus gerang ngisang heula ngisang bo kupingkeun dengekeun nya ieu ngaji ya nah di imah cik ustad teh ka majikana da teu boga duit ieu ka rumah sakit geus urang di dibae neng sabar neng tarik napas ya bagus tarik lagi ya sabar ya ayo terus insyaallah ayo terus tuh neng geus tereh keluar geus katempo buukna mah sugan teh buuk korok oreng buuk mana tapi karena tidak mumpuni bukan ahlinya atuh tedekeun pembukaan bae dibawalah ke rumah sakit kakesmas karena bidannya canggih alatnya sudah canggih sajam orok keluar orok lahir sajam ya memang ahlina digerok ku bidan pasien atas nama Ustadz Kemod Pak Kemod hadir selamat ya anak Kemod lahir ampura mod deh jalan mana kucap kicep media selamat ya Bapak Kemod tah si Kemod karak ngadenge lahir anakna geus bunga hatena padahal anak Kemod can jelas teu nyaho ieu musingkeun geus gedena teu nyaho nyenangkeun nu penting mah bunga be paham can ampura Pak biar dapat chemistry-nya lah aduh mod hampura mod sing panjang umur dia modnya kayak batur manggis parah tinggal ke mod bae sorang cicing up tah bayangkan saudaraku lahir kambing saja Abah Mustafa senengnya setengah mati lahir anak saja Bapak Kemod gembiranya minta ampun padahal anak ini belum jelas masa depannya entah menjadi anak soleh entah menjadi anak salah pertanyaannya kenapa ketika lahir sosok mulia yang karena diciptakannya Allah ciptakan semesta kenapa ketika lahir seorang manusia yang surga kuncinya ada di bawah tangan beliau kita nggak boleh bahagia kita nggak boleh gembira di mana akal sehatmu mod paham
wa bi ayatil Qur'ani ono fatta'id bina akhal na'riful batha wa ta'rifuna was-safa wal baitu ya'lafuna was-safa tu ya'lafuna ya Rasul salamun ya Rafi adfanta ya ya hailal jo. Pak, bukan hanya kita loh yang ingat tentang lahirnya Rasul. Rasul sendiri selalu nginget-nginget lahirnya sendiri. Malah Rasul agungkan kelahirannya. Rasul tiap poe Senin sok puasa. Ditanya ke sahabat, ya Rasulullah junjunan, kenapa sih tiap hari Senin puasa? Dijawab ke Rasul, zaka yauma wulidtu, Senin itu hari kelahiranku. Tahu nih ya? Hujan, cai, sok masuk ke sini, masuk, maju bu sini ya. Walanal ma'la wa khaifu minna fa'laman hadha wa kun wa ni walana khairul anami abu wa aliyul mur tabahasabu wa aliyul mur tabahasabu. Sok pindah, yang di bawah itu yang bolong pindah ke sini agak majuan. Insya Allah hujan turun iya ngabasuh karena dosa urang kabehan. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi Asya atfata ya jiratal alami ya hailal diwal karami ya hailal diwal karami wa bi ayatil Qur'ani ona bina akhal na'riful batha wa ta'rifuna was-safa wal baitu ya'lafuna was-safa wal baitu ya'lafuna ya Rasulullah salamun ya Rafi Asyali anfanta ya jiratal ya hailal ya hailal ya Rasulullah salamun ya Rafi Asyani akfanta ya jiratal
Ya hailal ju, ya hailal ju. Ibu lanjut sok kadiakeun pandanganna. Udah biarin. Ternyata yang ingin menghadiri maulid di Kampung Tanjung rame bukan hanya penduduk bumi, penduduk langit pun turun ikut bersemangat, bergembira dengan merayakan kelahiran kekasih kita Rasulullah Muhammad. Jangankan awan, jangankan langit, jangankan hujan, burung pun sorak-sorak bernyanyi karena gembira dengan kelahiran baginda Nabi. Rahatil hatyarun tashdo lil maulid wa bariqun fi ma'ani wa bariqun nuri abdu fi ma'ani. Masih kedengaran? Ya, jangan putus asa, pantang mundur, teruskan. Ibu, pertanyaan anak, naon untungna muludan, naon hikmahna muludan, naon untungna muludan. Bisa dianggap muludan ieu sia-sia, bisa dianggap muludan ieu ngahambur-hambur kaja. Fantuba lima kana ta'zimuhu sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi wa marmah. Fatuba bakal dibahagiakan ku Allah hirupna dunia jeung akhiratna. Fatuba bakal diselamatkan ku Allah tina siksa kubur. Fatuba bakal diselamatkan ku Allah tina beleman neraka. Saha liman kana ta'zimuhu sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi wa marmah. Sahabai jalmana nu dina hatena gembira bunga hayang ngagungkeun kana dilahirkeun baginda Rasulullah Muhammad. Bu jalma anu tukang ngagungkeun muludan bakal disalametkeun tina siksa kubur. Bisa terpercaya geura paeh ibu ti heula bawa HP-na ke aing WA. Ini bukan tanpa data, jejak digital tidak akan pernah terhapus saudara. Ibu tahu Abu Lahab? Bu, ulah nepokeun beteng aing bae ka dieu ya. Ieu mah lain-lain tuh bajuna leutik teuing. Atuh aing ge temesan kos kieu. Ulah sok ngahina jalma lintuh mah pangheulana asup surgana. Sebab cik kiai nu ti heula asup surgana nu paling berat timbanganana. Bu, ibu tahu Abu Lahab? Baturna Abu Gosok. Abu Lahab itu mamang Nabi Muhammad loh. Mamang Nabi mu. Tapi sampai paeh kafir. Dimulai asup kubur ila yaumil kiamah 24 jam non-stop disiksa di jero kubur ku malaik. Tapi buruk-buruk papan jati bah. Abu Lahab kukumaha ge mamang Nabi Muhammad men. Keur waktu Nabi Muhammad lahir Abu Lahab senangeun hatena sebab lahir alo manusiawi sih. Urang boga teteh kawin reneh sled ngendog. Aing horeng ayeuna mah geus jadi mamang boga alo kudu mikir. Abu Lahab pun sama manusiawi. Ketika Nabi Muhammad lahir gembira hatinya, senang hatinya, sampai diekspresikan dengan ngamerdekakeun hiji amatna tanda bunga lahir Nabi mu. Tapi bukan konsep Nabi sebagai Rasul, bukan konsep Nabi sebagai kenabian, tapi konsep sebagai Muhammad sebagai keponakan. Jadi bungahna ku peda lahir alo sakitu doang jasa nama Abu Lahab. Hatena pernah gembira ketika lahir Nabi Muhammad karena alo manehna, maka ku Allah dihargaan. Padahal Abu Lahab ngen bungah doang hatena, teu masang tenda, teu masang son, teu ngondang kiai, teu ngondang korinta. Karena Abu Lahab sudah gembira hatinya dengan kelahiran Muhammad,
maka Allah beri penghargaan setiap poe Senin, di mana poe Senin teh adalah poe lahir Nabi Muhammad. Asal poe Senin siksa kubur Abu Lahab dieureunkeun sementara ku Gusti. Sakitu Abu Lahab kafir disiksa teu eureun-eureun, hanya gembira doang hatena lahir Nabi Muhammad. Tiap poe Senin siksa kuburna dieureunkeun ku Gusti. Atuh komo masyarakat di dia kajenteng tilok salat, tilok ngaji, sungutna cerewet, KTP mah Islam seumur hidup. Bener teu? Najenteng jalma bangkeurak, tukang ulin, tukang mabok, muludan mah balik ka lembur, malawari, mantuan. Maka insya Allah orang-orang yang ikut serta, apalagi panitia anu geus hempak berbaya, berjibaku untuk mengagungkan kelahiran Nabi Muhammad, Allah akan selamatkan dari siksa kubur. Bo, dengekeun di bejaan. Lamun ibu maot ditanya ku malaikat, man rabbuka, teu bisa ngajawab, bejakeun, bakakak mulut hayang. Je ulah seserian. Orang yang cinta dengan Abdul Qadir saja, wali kutub, ditanya man rabbuka, Abdul Qadir teu disiksa karena dia cinta dengan orang yang dicintai Gusti. Apalagi Rasulullah, Abdul Makhluqat, Abdul Mawjudat, yang di tangannya ada kunci surga. Maka orang yang mengagungkan maulid kelahiran Nabi akan Allah selamatkan. Amin. Mustahil seneraka bisa melem kajalma nu cinta maulid, sebab seneraka nage dijieun tina nur cahaya Muhammad. Mustahil munkar nakir nyiksa kamayat nu aya di alam kubur upama dina hatena cinta kana maulid, cinta kana Nabi Muhammad, lantaran munkar nakir nage dijieun tina nur cahaya Kangjeng Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha, salatullah salam ala yasin. Makanya ibu punten ya bunya, kurang minta ke Allah berkah mulut, hayang diberi hidayah, hayang betah karena ibadah. Tingali Sayyidina Ali pak, Sayyidina Ali ketika tertusuk panah, pan lamun panah mah dicabut ngait nyeri, cik Sayyidina Ali ka sahabat, dulur wayah nangke cabut ieu panah ieu namun abdi keur salat. Kok bisa? Sebab lamun keur salat mah moal karasa nyeri, sebab Sayyidina Ali mesra jeung Allah. Nyawa mesra, nyeri ge geus teu karasa, nyeri mah nyeri tapi geus eleh rasana ku mesra jeung nyawa mesra. Cik pemuda teh mah ngeplay sia mah ngeplay mabok ciu tolol ngeplay geus teu maelo. Lamun keur salat Sayyidina Ali mesra geus teu maelo kada rasa nyeri. Doang urang bae sih bu, malam Jumat sasonohan jeung salaki, anak kejar ge mewek teu dipaelo. Pertanyaannya, kok bisa Sayyidina Ali sehebat itu dalam salat dengan Allah? Atuh Sayyidina Ali ge latihan bu, teu ujug-ujug bisa doang jawara, teu ujug-ujug bisa silat newak taimi toha datang ka remuk. Entolah latihan heula. Ayeuna mah di Banten geng seueuh jawara ge nincak tai kotok lantung mah jengke. Ulah ngaku jawara dia lamun can bisa ngegel celi sorangan. Jawara bae kumis gede ka majikan sieun krok dia kumis bae gede usum hujan sares mah barang nyingsring ka mana aing barang balik ka imah cik anakna iya bah mangadar cendol teu mere-mere ganeng. Teruskan ternyata Sayyidina Ali boga doa kupingkeun doa Sayyidina Ali supaya betah jeung Allah, betah dina ibadah. Pak punten ya puntennya punten oh cai ngalirnya eta mah lain hujan teteh kiih meureun kuat ngeyer kitu hampura punya aing masuk asal calangap bae puguh lah sejarah rengkel aing karunya tak ibu-ibu dangdan geus doang sahri ini budak
make wedak, make pipa, make paralon, halis kurang panjang, ditambahan make patlot, aju kahujanan bieu tinggal sapotong bae dia halisna. Ieu lamun hees jeung salaki doang kieu dandana. Ih bating tarek. Pak urang malah batan tuyul ngalah duit doang. Melikeun pakaian orang dipakaian bajeng ih bating pih ya. Nek balor jeung salaki mah tali kutang pegat gak make paniti. Barang ditayakan ku salaki na kajuak. Ada apa? Budal aing kata jos paniti talal. Ceceng. Sayyidina Ali ganeng. Terus kan jam 11 ya. Pak, Bu. Sedih ge tebetah jeung Allah, sedih ge. Palurah di bala desa ti jam 7 sampai jam 4 kieu be. Kieu be. Bari nu datang lain duit LSM. Tapi kunaon ieu palurah? Coba palurah, lamun palurah ka masjid Jumat di jam 7 ge. Tanya ka jelema teh mempengaya. Awak bae gede kawani. Pedut. Ampunannya, ampun. Kurang doakeun ieu lurah sing jadi kepala desa ulah jadi kepala dosa. Ceng. Bebas aing mah kieu ya. Tapi lamun aing bawahanna moal wani ngomong kieu. Oh, main nama laporan kita ke camat, kalau aing melaporan ke Allah. Bejakeun ku aing ke Allah. Nah, Pak Camat, kok bisa di balai desa sehari kita kuat, kenapa di masjid tidak kuat? Why? Why? Kenapa? Tanya ke diri sorangan. Yang paling sulit itu berdamai dengan diri sendiri, men. Leres tuh. Tanya kunaon? Kunaon hitut bau sebab angin nabrak tahe. Tanya. Katakan Sayyidina Ali punya wiridan, beliau betah-betah dengan Allah, boga wiridan, boga latihan, latihan lah Sayyidina Ali ge. Ganeng ulah tunjuk-tunjuk, ganeng guys. Di bejaan nyeungkeun banget sieun aing mah. Mod bagaimana? Kemod. Siapa namanya? Kemod. Panjangnya Kemod. Dengekeun. Sayyidina Ali punya wiridan sehingga beliau betah dengan Allah, beliau mesra dengan Allah. Hati-hati, walaupun ini kita uraian sederhana, yang penting nyelak kada hulu angan. Ya Rabbi, doa Sayyidina Ali dengarkan. Ya Rabbi, kafani izzan an takuna li rabban wa kafani fakhran an akuna laka abdan. Gitu rek nyanyi mah. Ima nyanyi begitu sulit. Lupakan rehan. Nyanyi bibir dulu kuat nyingsat. Ganeng siap. Ya Rabbi, kafani izzan an takuna li rabban wa kafani fakhran an akuna laka abdan. Kupingkeun hatehan ku urang supaya karasa seueul lamun jauh ti Allah, supaya karasa sedih lamun ditinggalkeun ku Allah, supaya karasa nikmatna pohara nalika babarengan jeung Allah. Ya Rabbi, duh Gusti Pangeran abdi, kafani izzan, cukup hati abdi puas ngerasa terhormat. Lain kupeda abdi boga pangkat, lain kupeda abdi boga jabatan, hati abdi puas ngerasa terhormat. Antakuna li rabban, kupeda abdi gaduh pangeran Gusti. Wa kafani fakhran an akuna laka abdan, Gusti hati abdi cukup puas ngerasa bangga. Lain kupeda abdi boga pakaya, hati abdi puas ngerasa bangga, kupeda abdi jadi hamba Gusti. Lihat Pak Lurah, lihat Pak Camat, lihat orang-orang besar. Kehormatan mereka bukan pangkat, kehormatan mereka bukan viral, kehormatan mereka karena punya Allah. Mereka merasa bangga bukan karena anak-anaknya menjadi sarjana, bukan karena anak-anaknya sukses. Ali bangga hatinya karena jadi bagian dari hamba Gusti. Gusti, katakan ibu, punten, ahli Allah itu
Jangankan diberikan nikmat, diberikan musibah saja senyum, karena bukan tentang pemberiannya tapi tentang siapa yang ngasihnya. Contoh, Bu, teruskan. Cicing, kadia matana, yo tak kamon. Teruskan. Bu, orang ahli Allah itu jangankan dikasih nikmat, musibah saja senyum, karena bukan tentang pemberiannya tapi tentang siapa yang memberinya. Contoh, Pak Lurah dipanggil ku Pak Jokowi, diberi pulpen 3.000 perak Joyko, besohor Lurah diupload karena status, bangga loh. Bukan tentang pulpennya, jaka belian pulpen mah, tapi tentang siapa yang ngasihnya, Jokowi gitu loh. Kedua, Pak Lurah kita push up ku Jokowi, ngap be. Dasar kurang tenaga, pamajikan ketika garap malam Jumat bisa naik tapi bisa turun. Jauh ngap, hampura Pak Lurahnya, wah yang pakai cocokan. Nengekon. Terus Pak Lurah kita push up ku Jokowi ku presiden, diupload, bu aing tah push up, padahal mah dicapekeun eta musibah. Tapi kenapa senang? Karena bukan tentang push upnya tapi tentang siapa yang nyuruhnya. Begitu juga ahli Allah, kenapa tidak dengan Allah? Kenapa hal ini tidak dengan Allah, Pak Lurah? Why? Dah lah Lurah kicap menempukan aing. Kenapa dengan Jokowi bisa, dengan yang menciptakan Jokowi Pak Lurah nggak bisa seperti itu? Kenapa? Why? Makanya ahli Allah itu jangankan dikasih nikmat, dikasih musibah saja senyum. Wajar dinahikam ayat bahasa al-faqatu bastul mawahib. Kesedihan, ujian, musibah yang dirasakan oleh ahli Allah itu adalah sebuah kegembiraan, karena bukan tentang pemberiannya tapi tentang siapa yang memberinya. Gusti awas, Ali itu merasa puas karena menjadi hamba Allah. Kebahagiaan itu bukan banyak keuangan tapi hati ada kepuasan. Kepuasan itu tergantung personal yang menilai. Punten aya laki kasep loba duitna bonghar, pamajikan mah goreng hidung cerewet pendek dipoto benang huluna doang. Misal ya cik babaturana dia mah bonghar kasep, di jelemak itu bikang bahbir kos gitu dikawin kunaon gitu atuh dulu dina punduk nah hapur doang. Weh cik dia hapur ke cik aing mah batik. Kolot baheula punya bicara, bila cinta sudah melakatai kotok rasa coklat. Terus kan ditanya, siapa bangga amat boga pamajikan hidung goreng pendek? Jawabannya kieu, Pak, aing mah pengusaha cenah tukang ngitung. Lamun pamajikan aing gelis emang sohor, tapi inget baheula loba nu nganjangan, loba nu nyabakan. Nyabak jubur, nyabak leungeun. Pamajikan aing mah goreng hidung, wani nyabak. Jurig ge teu bagian. Dicabak ku jurig da kasurupan. Kepuasan. Paham teu? Batakan Bu, puntennya najan urang teu loba duit. Negekeun ya? Nu penting mah hate paham, ingin bahagia. Syekh Abdul Qadir mengatakan la budda li mu'minin fi sa'iri ahwalihi min thalathati asya'a amrin yamtathiluhu wa nahyin yajtanibuhu wa qada'in yarda bihi. Ngerti teu? Moala bahasa Arab dusun nama doang ngisang Arabna Allah antaina. La budda li mu'minin fi sa'iri ahwalihi min thalathati asya'a amrin yamtathiluhu wa nahyin yajtanibuhu wa qada'in yarda bihi. Umat Islam kalau hatinya ingin bahagia, ingin tentram, ingin tenang, hiji kudu nurut karena perintah Allah, wajib sunnah lakonan. Kedua, jauhan larangan Allah, haram makruh tinggalkan. Nomor 3 yang tidak kalah penting, wa qada'in yarda bihi, kudu narima hatena legowo karena takdir pahit nu datang ti Gusti. Sedangkan takdir itu sama biqul himam la takhriqu aswarul akbar. Takdir itu bisa dipungkir, qadar itu bisa disinggal. Kadang-kadang lalaki na kasep loba duitna pamajikan nama goreng hidung tapi sambal nama ngeunah laju nama hitung-hitung kawin jeung sambal bae. Syukuri apa yang ganeng gas. Pokoknya mah aya duit seuri, duit seuri, aya jelema seuri, jelema seuri beungeus. Sabodo nu edan sia. Bo, puaskan batinmu karena bangga menjadi hamba Allah.
puaskan hatimu merasa terhormat karena gaduh pangeran Gusti. Yang terakhir Al Imam Abdul Wahid bin Ismail. Kupingkan Bu? Masih lanjut? Balik ti dia sing mawa bekalnya. Amin. Kejo tamah. Bu, untung namuludan bakal diselamatkan tina siksa kubur. Paham? Nah, Al Imam Abdul, sugan teh mah gelap. Atuh ngomong dusun. Aing leuwas kemod. Hampura kanya. Aing naik motor ngomong ge, Pak. Aing pernah kersambutan di lembur mudan. Aing teh nyaho dipoto. Isuk-isuk pamajikan anehon. Pak, aya foto tenget nama, tapi asa beda cenah. Horeng keur kieu be. Cicing. Pak. Al Imam Abdul Wahid bin Ismail. Saha Bu? Oh, siapa Kamail tolol. Kiai batur. Ngaran mah Abdul Wahid, ayeuna mah ngaran Abdul kitu teu dipake ku umat Islam ge. Santri kitu beukeun. Katrok cenah ge, cupu. Abdul Wahid, Abdullah, Abdurrahman, kurang situ dipake. Ngaran bagus eta dusun. Imang ngaran Salakina Basri pamanjai kana Kokom, anak na ngajuru Baskom. Cicing, kadang deui. Cicing. Al Imam Abdul Wahid bin Ismail mengatakan baheula kana rajulun bi Misra, baheula di negara Mesir, terang Mesir. Ketibakau ka ditu. Ngojai sia ka ditu. Geus iman bae ka aing lah aing. Boro-boro ka Mesir, ka Alfa bae getarari isma ayat kursi. Saha nu niupan tongkong aing. Al Imam Abdul Wahid bin Ismail mengatakan baheula di negara Mesir aya hiji keluarga muslim asal bulan Rabiul Awal bulan Mulud. Nyadiakeun ka maman ngejo jeung lalawuhna engke jalma diondang ti hammam sesana dibawa baheula di Mesir geus aya kikieuan lain salembur lain saimah tiap imah muluna tiap imah ieu poe anu imah ieu poe anu tah dengekeun terus nah boga tatangga kafir Yahudi doang di perumahan bae sih palurah ieu Islam ieu non muslim biasa. Pamajikan Yahudi berkaitan dengan tetangga anu Islam sok nurudan teh nanya ka salakina, "Ayah, biasa bikang make kepo, hayang nyaho bae kan urusan batur. Tetangga beli kulkas kumaha dirongson ka Kesmas." Bener bikang make kepo ya sungguh tapi najis. Ya gede adat. Atuh aing geus sarua lah, sok dicarekan ku pamajikan. Surabaya, bah. Surabaya lah, insyaallah mah. Pakai sok pasea mah kudu rukun sono. Ih bener gara ge palurah. Urang mah tas pasea gede jeung pamajikan. Haju akur deui, beda dipake ge pelem. Ih. Teu nyahoeun. Moal nyaho dia kemod. Cecing. Eta abdi kadang sok dicarekan ku pamajikan. Cap bikang mapan sungutna dua. Ngan aing mah kitu lamun pamajikan ngadat tilok dilawanan. Bapak politron misalnya aing masuk sare kayak hudang bere pe cek aing batuna soak meureun tah dengekeun bapak-bapak dengekeun bapak-bapak yang terhormat yang mulia bapak kepala desa Bu yang mulia hampura aing hampura jadi laki-laki itu harus ngerti porsinya sebagai apa. Kalau salah ngaku salah, kewajiban lakukan. Ketika kewajiban kita ditinggalkan, lantas kita mengaku itu kewajiban orang lain, padahal kewajiban kita karena tidak mau disalahkan. Nggak usahlah cari pembenaran kesana kemari akal dikagumi. Yang penting dari lubuk hati, walaupun dia disegani Pak Lurah. Lamun salah ya salah. Misal salaki datang ka imah, nanaon? Beas eueuh, lukasin eueuh, mamarahan. Salah lah, jadi kewajiban balan jalin awewe, salaki. Nu kawaju, wanita jangan mau dibodohi kalian. Wanita itu kalau berada di laki-laki yang tepat, kalian itu bagaikan bidadari. Cek ibu-ibu cocok. Bu, wanita itu bukan dibikin babu, dijadikan ratu. Lamun muludan, kunaon jadi panitia awewe. Sebab begitu besarnya Rasul terhadap wanita. Dulu
ketika Rasul belum hadir, wanita itu nggak ada harganya. Kalian tuh nggak ada apa-apanya, bro. Lamun zaman jahiliyah, ayah pamajikan ngajuru, ngendok jo. Tanya, anak orang laki awewe, genek banget nah isin, ayam, dua orang hitut kanyahoan, isin. Langsung anak awe dikubur hirup, gak ada artinya. Apa yang terjadi setelah Rasul diutus? Wanita diangkat 3 derajat di atas laki-laki. Dengarkan, awe mah disenangkan, ulah dinyeri, bu. Dengarkan ya, jangan mau dibodoh-bodohi. Nu kawajiban balanja ka pasar dengan sangu, beas, tomat, sambelen, nu asin, lain nu kieu kawajiban eta teh. Nu kawajiban ngalasuluh, meligas, daheur cai, lain kawajiban awewe tah. Ulah mau dibodoh-bodohi, makan memeh kawin, ngaji kudul jen heula. Supaya nyaho hak kewajiban suami istri. Bikang mah di imah ngaji, ngajegang bae tugasna. Dengarkan. Jangan mau dibodoh-bodohi. Paham tuh? Ya mah. Tapi bukti nama Pak, digawean ku awewe kabeh. Matakan lamun awewe marah ka salaki, coba ge ulah geura ngomong kieu. Sia ngajongkoh, ngalunjak, halak. Salah. Ngarti ge, awewe teh lamun marah ka salaki, eta lain teu boga akhlak, eta teh hawa capek. Lurah capek. Urusan anak, urusan imah, kumbahaneun, setrikaeun capek, barang oyos penting diojos. Puyuan terempak tulang jangkeng nah. Coba ke Pak Lurah jadi suami jangan hanya pandai menghakimi, tapi harus bisa memahami karena wanita selalu ingin dimengerti. Oh, ampun. Capek aing capek. Bo. Coba lamun salaki maido 3 poe be pagawean awewe gantian ku lalaki. Teu edan keureut ceri RT. Bu, ieu mah jujur ya, pengalaman abdi, pernah ditinggalkan undangan ku pamajikan, nitipkeun anak. Aing urusan anak henteu stres doang. Matakan aing nama aing tilok maido, ampun ka sambo, cik aing ampun. Tobat aing tobat. Pernah aing cik pamajikan naik undangan nitip anak, oke. Ulah hilala, oke. Datang ka ditu mobil mogok atau aing sapoe ngurusan anak. Cik aing ieu meureun kiamat teh. Atuh bu aing keur ngobrol jeung tamu. Anak nu leutik, nu bungsu solontod be. Sled be modal. Nya lojor. Kahayang aing merek modal uluk salam heula nya. Ieu mah slot bae. Cik anak, ayah isangin dong. Diisangan ku aing teu bisa. Nu gede, ayah pengen susu, aing lumpat nya susu. Lumpat teuing isangan. Cik nu gede, ayah kok tumben susunya bau tai sih. Ye. Oh hal. Ye, kunaon deh. Gas, teken, gancang carita. Terus jadi awewe Yahudi nanya ka salakina, "Ayah, eta tetangga urang nanaonan, asal bulan mulut ngejo." Ayah, atuh teh nek ayah nek bunda ngan kudu boga rasaan. Ayah, dahar jeung genjer, pindah ku ayah taina hejo. Ayah, tetangga urang nanaonan eta, nu Islam tah, asal bulan mulut bae ngejo, jalan batah dahar. Cik salakina, ayang beb. Kan itu mah beda keyakinan, itu mah Islam, urang mah Yahudi. Dina Islam boga keyakinan aya nabi nu diagungkeun, lahir bulan Mulud Rabiul Awal. Ngaranna pangdenge mad kitu mun teu salah. Nu penting mah lain kemod, lain. Tah. Terus kan? Makana asal bulan Mulud umatna ngayakeun sodako sebagai tanda gembira lahir nabina di bulan ieu. Oh, datang ka peuting pamajikan Yahudi teh sare nage ieu mah peureum tah. Dina waktu kersare pamajikan Yahudi ngimpi awak dengekon. Dina waktu kersare pamajikan Yahudi ngimpi manggih aya lalaki kasep. Oh amazing. Oh no. Kumasi nu kasep. Urang lamun manggih nu kasep laju yang selfie bae. Ditanya dina impian, saha eta nu kasep? Rasulullah Muhammad.
Rasul makas marwa wajah ya sa'ad ya karimal hauduka safil wirduna yauman marro'a wajhaka yas'ad, nu ningali wajah Nabi Muhammad yas'ad akan tenggelam dalam lautan asmara, akan luluh hatinya dan jatuh cinta. Sama pamajikan Yahudi dina ngimpi nempo Nabi Muhammad kasep, luluh jatuh cinta, mahabbah resep ka Nabi Muhammad. Sampaikan nanya, kami lamun ngagero eta tah nu kasep tah nyilek moal mangga jajal digero ku Yahudi dina impian, ya Muhammad. Rasul langsung ngaliuk, labbaik, ada apa bu? Bayangkan dipanggil oleh orang yang beda keyakinan dan akidah, Rasul masih nyahut dengan wajah akhlaknya. Tah dengekeun, aing kakara kadinya tah kita tadi aing hayang ngomong kieu tah. Biraku aing teh nyambung jeung judul meneladani akhlak Rasul. Aing hayang kadinya kita tadi. Ceramah mah kudu nyambung. Ya tuh kumaha aing bae suku-suku aing. Teh jelas. Dusun. Hampura banyak aing dusun, hampura. Bu. Kudu nyambung jeung judul lah. Pira ku mau udah cacahan kawinan. Doang film bae, Advent bangun perang melawan Beri Prima. Pira ku judulna cangcut berdarah. Dengekeun ya. Lihat akhlak Rasul, dipanggil oleh wanita Yahudi, Rasul dengan senyumnya nengok. Ditanya, kok bisa anjeun ngajawab panggilan kaula? Ya Rasul. Padahal kaula Yahudi musuh anjeun, tukang nyari anjeun Muhammad, dikaruhun-karuhun kula. Ya akhlak Rasul. Makanya di antara 113 jumlah akhlak Nabi yang pernah tercatat oleh Al-Imam Abi Hurairah, 113 akhlak Nabi tercatat oleh Imam Abi Hurairah, belum oleh sahabat yang lainnya. Satu di antaranya, ahsin ila man asa'a ilaika. Dengarkan ya. Akhlak Rasul di antaranya, ahsin ila man asa'a ila, batur jahat ka urang mah kudu hade. Batur mitnah ka urang mah kudu bager. Baheula palurah aya tim oposisi lawan politik hewa ka urang geus dari lurah mah rangkul bae. Ja urang ngaranna ge indung, ngaranna ge anak loba, nu nyenangkeun aya, nu musingkeun aya, nu ngabeakeun bae aya. Komo eta urang rek nyalon unggal peuting ngarondaan ngaliwet dina urang, nu kitu mah tilok milih ka urang tilok. Wanita rohan hayu. Eta mah ngabeakeun kae jodohan. Tapi biarlah yang lalu biar berlalu. Kita bukan lembaran hidup baru. Ahsin ilaman asailaika. Batur jahat ka urang mah hade. Eta akhlak Rasul. Batur bager urang bager wajar. Tapi batur jahat urang bager ieu anu luar biasa. Hayang teu nyenangkeun hati Rasul. Hayang teu ngabahagiakeun hati Rasul. Hayang teu nyieun bangga Rasul. Caranya mudah, maafkan orang yang telah melukaimu. Paham? Paham? Emang yang menyakitkan itu bukan perpisahan, tapi kehilangan. Bukan perpisahan yang menyakiti, tapi terlalu banyak kenangan yang mengguncang hati. Pepotongan, maafkan. Lanjut. Ditanya ku pamajikan Yahudi dina mimpi, Muhammad kok bisa dipanggil ngaliuk padahal Abi Yahudi? Cik Rasul teu samula-mula kaula ngajawab karena panggilan anjeun, Yahudi terkecuali anjeun menang hidayah. Hartina eusitina riwayat ieu sagedena Yahudi palurah kafir Yahudi hanya mimpi saja bertemu dengan Nabi Muhammad dan jatuh cinta mahabbah kepada Nabi Muhammad, hudang sare menang hidayah asup Islam. Komo urang umat Nabi Muhammad yang mencintai Muhammad lebih dari apapun, kajian teuing salat mah teu mikiran, ngaji teu mikiran, mabok beuki keneh. Tapi lamun aya kegiatan Maulid Nabi ada di dengaran terdepan karena kecintaan kita kepada Nabi Muhammad di alam nyata. Insya Allah panitia-panitia ini mendapatkan hidayah dari Rasulullah, hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Katakan kana muludan mah sing getol dak. Di mana bae urang neangan sampai salamet mah. Bener teu? Nek neangan ka surga tina salat, lah jauh urang mah. Ka ibu-ibu mah salat bisa ge nungguan iklan heula apa. Di mana bae urang jalanan. Lain berarti teuing muludan teu kudu salat, lain kitu tolol. Aing ngarasa teu boga naon kudu muludan, paham?
minimal atau teu urang gitu hadir ngabeakeun kue kumaha bae sih sarua tim sukses tage bagian kebersihan. Jangan pernah beranggapan bahwa mengeluarkan dana untuk muludan adalah kerugian. Ulah semua akan Allah perhitungkan. Makanya muludan mah paloba-loba matak naon. Itu boga duit anak borahkeun. Ieu marek muludan masjid kotok nu muyung. Diparamkeun ka kieu atuh pae. Kalau ingin membuat Rasul bangga, maafkan orang yang pernah menyakitimu. Paham? Ahsin ilaman asa ila ika kudu hade bae najan kanu goreng kaur urang. Itu saja Bu ya. Setengah 12, teka rasa jam setengah. Goak bae. Nu capek mah nu di luhur. Nu dihadap ka kiper. Ibu hampurannya bisi penasaran keneh hayang ada yang ceramah habis keneh gampang. Balik ti dieu setel RCTI pasti aing moal aya di dinya. Sakitu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.